teh nyokot dasar hukum heula di mana? Hajuk batasan kaya teh nu mana? Batasan kaya teh nu boga duit sabaraha duit. Lantaran kadang-kadang nyana naik Mercy jak hutangna mah ambalaya. Ambalain mata kurang mah teu serap ka nu sok make mobil herang-herang teu serap aing mah. Teu serap. Teu mah lain kurangan barang nyana ngobrol dasina mengambai ka handap barang ngobrol dari mana, Pak? Saya dari Jakarta, Pak. Waduh, ieu cak aing bos ya kajian gua. Ada apa ini, Pak? Begini, Pak Kiai, saya ini waduh kelibat utang. Iya. Nyolong bade. Beda. Aya nu naik sepeda dong. Gubrak we standaran aja sepedana ge. Gubrak we darepeun imam. Wah, ieu budak di mana ieu? Normal henteu. Waalaikumsalam, kiai salam. Saya kula tong jual dangder. Waduh, alhamdulillah laku gede kiai. Sebenarnya laku gede. Buka duit 3 juta jang kiai 1 juta. 3 juta bae. Seserian. Ya, tupanya teh pohar eta nu begitu. Dibandingkeun jeung nu bos. Begitu balik nanti kalau saya udah kebayar utang baru si dekat tangkorak sia. Geus kumaha sia bae teh ulah nyokot ulah nyarita sodako guys. Jadi mah embung ieu dibere kudu boga hutang. Saya. Sebab mun urang dibere kudu boga hutang haram. Kiai ustad diberi duit kudu boga hutang hukumna haram. Sebab mereka urang mangan saukur sunah. Ai ka ditu mayar hutang wajib ninggalkeun nu wajib ngalaksanakeun sunah. Kiai na moal khusus ta salatna tah. Tah kitu tah. Antak cak kiai aing malah yang nyaho ieu nu merena boga hutang bante. Emang kiai Golkar mah kitu. Untuk lo bapak nyakit di akhir zaman mah kuari teh kiai diberian kudu ngeridit. Pan eta boga hutang. Boga hutang tah. Di kiaina dibere. Mantap begitu didahar ku janjing anak pemajikan. Salatna masyaallah teu khusyuk jasa sebab nyana dibere haram narimana. Tuh, kos kada itu masyaallah. Harare sih jasa yang nu halal teh. Wallahu a'lamu bimuradihi la yu'akhizukumullah. Celi urang diisian ayat-ayat suci Al-Qur'an mah beda. Ajutara runduh bae. Lain cara diisian kuronggeng. Kuronggeng mah masyaallah buringas atawa kusinde. Cuma diisian ku ayat maju bae heula. Eta teh beda awak urang. Komo mun maca sorangan, nyeri awak. Bulan sia itu pargal tas maca Quran yang nyeri awak. Awak urang di Quran geus kitu nya. Bicara atas ngadanya gendang dutan teh bangun salega. Insyaallah ya awak. Kadana cara para ulama mah para wali macana teh jam 3 maca Quran. Di Cikupa aya nu maca jam 3. Oyak dunia. Insyaallah jam 3 kakarak balik Citra balik ke Citra teh jam 3 boro-boro maca Quran tas neuleuh anting nu bode teh atuh. Coba ya celi urang ge lah dipaksa ku urang keuna ngadengekeun Al-Qur'anul Karim. Masyaallah. Saburup dibayarna 10. Lamun nu tunduh potong 5. Anu hees mah malaikat rahmat gergeteunnya sia sih malaikat rahmat kunaon ieu udah ngabentuk mah modar teh moal ieu malaikat rahmat. Aduh beda aing ngaji terepere mah kieu gara lain deui hawana geus hawa bulan puasa. Wallahu a'lamu bimuradihi la yu'akhizukumullahu billagwi. Oranana ngalap hukum ing sira kabeh sapa Allah. Billagwi al-kaini kalawan laga kang tinem fi aimanikum
ing dalam pirang-pirang sumpah sira kabeh. Wa ma yasbiqu ilaihi lisan min ghairi qasdil halaf utawi ieu lagwi iku barang kang katelanjuran ilaihi maring sop apa alisan lisan saking ora neja sumpah ka qaulil insani kaya ucapan manusia ucap ing lapan la wallahi wa bala wallah ora demi Allah wa balalan sumuhun nggih wallah demi Allah walaki yu'akhidukum lan tetapi ningalak hukum ya Allah kum ing sira kabeh kalawan barang kang ngabundelaken sira kabeh bitakhfifi wat tasdid macane kalawan den entengaken bima aqadtumul aiman wat tasdid ditasdidkan bima aqadtumul aiman wa fi qiraati lan iku ing dalam qiraat suwiji utawi lapan aqadtu ya lipat al aymana ing pirang-pirang sumpah alaihi ing atase bi an halaftum kalawan yatasu qasdi saking sejak fakafaratuhu maka utawi kafarat yamin al yamini tegese sumpah idza halastum fi tatkala ngarumpak sira kabeh tatkala nyorang sira kabeh idza halastum kala ngalakon sira kabeh tihi nabrak tatkala nabrak sira kabeh ing dalam dia kumaha bae itu ya ta'am asharati masakin iku aweh pangan ing 10 pirang-pirang miskin mantak lalaunan ieu mah patali jeung hukum hese asal patali jeung hukum bae sing hade lain deui likulli miskinin mudun iku tetep kadue saban-saban wong kang miskin utawi sak mud min ausati ma tut'imuna min saking kang sedengane barang kang aweh pangan sira kabeh minhu saking ahlikum ing pirang-pirang ahli sira kabeh ay aqsadahu wa aglaba tegese kang sedengane ma tut'imun lan kang kaprahe ma tut'imun la a'lahu ora kang luhur-luhure ma tut'imun wala adnahu lan ora kang leuwih handap-handape ma tut'imun bisa bacana gitu gitulah au kiswatuhum atawa iku angguan ing asharat masakin bima yusama kiswatan kalawan barang kang den arani yauma ing kiswah ing angguan ka komisin kaya baju komis wa amamatin lan daster zarin lan tapih wala yakfi daf'u ma dzukira ila miskinin wahid lan ora cukup apa ngawehkeun barang kan wis tutur yama maring wong kang miskin kang suwiji wa alaihi syafi'i lan iku tetep ing atase gaul wala yakfi tawi imam syafi'i au tahriru raqabatin atawa iku ngamerdekakeun aitsku tegese ngamerdekakeun kaula ay mukminatin kang mukmin kama fi kafaratil qatli wa zihad kaya barang kang tetep ing dalam kafarat qatli ngabunuh lan supat zihad hamlan lil mutlaqi ala al muqayyadi
Kena den mahmulkeun ka dua mutlak ingat teh muqayyad muqayyad. Famalam yajid maka utai sapamani kuara nemu yaman wahidan mazukira ingkang suji kang kedah saking barang kang wis den tutur yang Asya musalasati ayamin maka utawi kafarate iku puasa ing telu pirang-pirang dina atawa tasyamu salasati ayamin maka utai puasa ing telu pirang-pirang dina iku kafaratuhu kafarate ya si bisa kana yamin zahiru wa naulan utawi zahire kaulihi fasyamu salasati ayam iku anahu satune kalakuan iku la yusaratu tatamu iku ora dan syaratkan apa nuli-nuli wa alaihi syafiulan iku tetep ingat sekol itu alaihi lan iku tetep ingat sekol ada mutlaka Imam Syafi'i ada mutatabu atau ada mustirati tatabu utawi Imam Syafi'i zalika utai mangkono mazkur al mazkur kafaratu aymanikum iku kafarat pirang sumpah sira kabeh iza halaftum tatkala sarumpah sira kabeh beki husube nundutanana cek aing teh nyaho mare karungkul naon gitu buaya idza latum tatkala sarumpah sira kabeh wa alastum lan narajang sira kabeh wa fazu lan pada ngaraksa sira kabeh emang Quran mah kitu leng wahyu teh berat Kangjeng Nabi gen narima wahyu teh kesangan urang lamun dibentakeun terus bisa-bisa teu kuat urang mentak dieskeun ku Allah disalametkeun maksudnya disalametkeun sebab bal kuat Kangjeng Nabi berat turun wahyu tak urang ge ku Gusti dikaruniaan mal kuat geus maning istirahah sayomkeun guru-guru sia-sia wahfazulan pada sirat kabeh manakum ing pirang-pirang sumpah sirat cek mohesi kieu nyinggung lain nyinggung aing manyarekan pada ngaraksa sirat kabeh aing manakum ing pirang-pirang sumpah sirat kabeh dan gitu sakinya sangarumpak sirat kabeh aing iman malam yakun ala pa'li biri dalam salah gini orang anak ya halfu ikut tetap ingat dasar megawe kebetik minta kula sok maido ka santri udah mondok cilok ngaji bukunya nage saminggu sakali bari molor santri onam nya namanya cengharna islah atawa matutakeun bainan nas dalam antara manusia kama fi suratil baqarah kaya barang kang tetep ing dalam surat baqarah kadzalika kaya mangkono ayat disamayu buyina umpamane barang kang den pertelakan lakum kada sira kabeh apa mazukira barang kang wis tutur ya ibainu lakum mertelakeun sapa Allah kada sira kabeh ayati sakayat Allah la'allakum tashkurun manawa sira kabeh ikut terima kasih sira kabeh ing Allah ala zalika ing atas mangkono tab'in yubayyinu tab'in sarangkayan keneh jeung ayat anu kamari Saur kamari Gusti Allah nyaritakeun ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum. Wahai para mukminin mukminat, ulah sok gampang ngaharam-haram. Kana dahar inum
pakaian benda nu bagus nu halal nu dimenangkeun ku Gusti Allah Subhanahu ulah wadi-wadi hukum lain nu sia cek Allah nu aing sia mah nyampaikeun hungkul nu cek aing haram-haramkeun nu cek aing halal-halalkeun al halal bayyinun wal haram bayyinun wa ma bainahuma umurun mustabihat antara halal jeung haram ngaranna ieu mustabih tunggu heula keputusan Gusti Allah ternyata eueuh tunggu keputusan Kangjeng Nabi tuh kos kitu subhak disebut mun can aya keneh bae ulah bae urang ngahaja-haja ngadahar subhat haram kejatuh nu kamari teh sahabat hayang deuheun ka Gusti Allah lain kelas sahabat leutik-leutik kelas sahabat nu dijelaskeun kamari 10 sahabat. Pertama Abu Bakar Siddiq, kedua Ali bin Abi Thalib, lalu Abdullah bin Mas'ud, obat Abdullah bin Amr, lima Abu Dzar Al-Ghifari, yang nu sejena nu 10 lain sahabat sembarangan sahabat, nyana teh hayang deuheut ka Gusti Allah, hayang deukeut ka Gusti Allah, ibadah deuk pepoharaan datang ka ngaharamkeun dahar, ngaharamkeun sare, ngaharamkeun kawin. Wah, aing mah moal dahar. Pokona mah ibadah bae ka Gusti Allah. Moal aing mah moal make baju nu bagus. Deuk ibadah bae ka Gusti Allah moal kebal di dunia. Moal aing mah moal make kendaraan kuda segala onta nu bagus. Aing mah ibadah bae ka Gusti Allah. Moal hees aing mah tipe-tipe ibadah bae ka Gusti Allah. Eta kitu teh dicarekan ku Gusti Allah. Kabeneran urang teh. Kabeneran kos kitu teh diulahkeun ku Gusti Allah. Emang urang teh diulahkeun nya geus kos kitu. Geus ngees bae peuting teh. Dahar atuh urang masa kacabrekna. Jadi kesimpulanna mah nu dihalalkeun ku Allah ulah wali-wali diharamkeun. Ulah. Halalkeun dahar. Lantaran kabeh ngabogaan hak. Sulut beuseuh ngabogaan hak. Celi ngabogaan hak, mata ngabogaan hak, leungeun ngabogaan hak, suku ngabogaan hak, nu ngagantung beh. Atuh ngabogaan hak tur ngabogaan. Coba. Tadi bere dahar bae. Jadi eta teh ku Allah geus diatur, dahar wae dahar. Ngan ulah sok sambarangan can wayah dahar. Wayah ngaji dahar teu beres. Kuari urang ye dahar bae teu bagus. Minum bae teu bagus. Hees bae teu bagus. Ngaji bae ge ngaji ye kakarak dibere 2 jam bae ge. Pohara geus culak-cileuk bae. Neuleuh deui ka jam. Karena di bareng asalan mun kada kalohor mah rarengkot di mah. Eta ngaji teh. Sebab naon? Hak nangis lain deui. Hak nangis lain deui. Tuh. Ulah, tek Gusti Allah. Ulah urul ayat la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum. Sing hade urang teh jualan ge. Nu halal dijual nu haram ulah jeung eueuh bae aturan-aturan ku dihuram diharam jual beli mah sama antarodin innamal bai'u antarodin pastina ari sah la jual beli teh silih ridoan hayang ngajaokeun ridho teh kudu make ijab qabul tarima meuli tarima ngajual. Iya mah jas jang menteri doang tidak dijual kepada selian menteri jauh gitu. Aing daek mah jeung kabel ya tolong. Aing mah cak egel jeung spotek aing mah ngajual teh ieu mah jang urang luar negeri doang, urang Indonesia mah ai
daek mah tuh silahkan. Ieu mah ieu baju nu ieu mah ieu jang kiai doang teu dijual ka salian kiai teu bisa kitu. Bebas. Bebas antara din senang nu meuli, senang nu ngajual, senang nu meuli, senang nu ngajual. Geus make tarima meuli, tarima ngajual. Berarti mah ieu nog ieu 1000. Aduh, pan murah amat 2000-nya. Kagetnya dapat nawar biasanya mah turun nih malah. Kudu bakal grogol ieu budak ieu. Nawar sih naik. Biasanya kan turun. Pan murah amat. Bibi lain boga anak. Oh, lain deui. Paingan. Orang aya kadua ti endog. Ya eta mun jualan naik jangan sorangan. Lurak lirik. Tah ieu. Kuari. Dilarang membeli bensin orang kaya. Teu narima emang kumaha sih jual beli kos kieu. Subsidi masyarakat teu kaharti. Lamun sampaikan ka diharamkeun orang kaya membeli bensin. Teh ieu nyokot dasar hukumna heula ti mana? Hajuk batasan kaya teh nu mana? Batasan kaya teh nu boga duit sabaraha duit. Lantaran kadang-kadang nyana naik Mercy jak hutangna mah ambalaya. Ambalain mah teh kurang mah teu serap ka nu sok make mobil herang-herang teu serap aing mah. Teu serap. Tidak mah lain kurangan barangnya ngobrol dasina mengambai ke handap barang ngobrol dari mana Pak? Saya dari Jakarta Pak. Waduh, ya cak aing bos ya kajian. Ada apa ini Pak? Begini Pak Kiai saya ini waduh kelibat utang. Iya. Nyolong bade. Beda. Ayo nu naik sepeda dong. Kubrak tetandaran aja sepeda nage. Gubrak we dareupeun imam. Wah, ieu budak tim mana ieu? Normal henteu. Waalaikumsalam, kieu salam. Enak je. Kula tong jual dangder. Waduh, alhamdulillah laku gede kiai. Sebenarnya laku gede. Boga duit 3 juta jang kiai 1 juta. 3 juta bae. Seserian. Ya, tupanya teh pohar eta nu kitu. Dibandingkeun jeung nu bos. Begitu balik nanti kalau saya udah kebayar utang baru si dekat tangkorak sia. Geus kumaha sia bae teh nyokot nyarita sodako geus. Jadi mau embung ieu dibere kuno boga hutang saya. Sebab mun urang dibere kuno boga hutang haram. Kiai ustad dibere duit kuno boga hutang hukumna haram. Sebab mereka urang mangan saukur sunah. Ai ka ditu mayar hutang wajib ninggalkeun nu wajib. Ngalaksanakeun sunah kiaina moal khusus ta salatna tah. Tah itu tah. Antak cak kiai aing malah yang nyahoin merena boga hutang pan teh. Emang kiai Golkar mah kitu. Entak lo bapak nyakit ge di akhir zaman mah kuari teh kiai diberian kuno ngeridit. Pan eta boga hutang. Boga hutang tah. Di kiaina dibere. Mantak begitu didahar ku janjing anak pemajikan. Salatna masyaallah teu khusyuk jasa sebab nyana dibere haram narimana. Tuh, kos kada itu masyaallah. Harare sih jasa yang nu halal teh. Tah. Ulah sembarangan ye. Batasan mun cara tadi teh mah ieu batasan haram teh ka saha? Nu sugih teh sakumaha derajatna nu sugih, ukuranna sabaraha di Indonesia aya sabaraha nu sugih, aya sabaraha nu susah. Tah, eta teh hitung ku pamarentah. Mun di Kecamatan Pasar Kemis sabaraha nu sugih, sabaraha nu susah. Sabar yatim piatu. Geus ulah nyaritakeun nu sugih haram meuli bensin, nu susah bae bere duit tah. Eta kakarak mantep tah kos. Ngedukung aing ke pemerintah kos. Bila perlu aing jadi DPR lah. Sugan be babari kawin jadi DPR. Aduh. Ulah sok sambarangan ngaharam-haram nu halal nu nyarekana lain jelema nu bogana nu boga hukum Allah Subhanahu wa taala. Entak cek ulah jadi Indonesia masing serikeun lain. Nyieun hukum haram ngarokok. Makruh lain haram. Makruh. Sakali makruh bae geus ulah sok ditekeun ka haram. Makruh bae selanan. Ke nu sejen aya elat nu sejen ari doh sama lain deui.
Jadi ulah sok ngarobah-robah sih bakal titik geus sakitu beheulanan. Cenah kiai ge loba nu ngarokok, kiai tolol. Kiai tolol teh nu ngarokok teh. Sebab teh nyahoeun ka makruh. Atuh teh nyahoeun ka makruh. Atuh cenah kiai sok ngarokok, atuh tanya heula kiai, kunaon mantak ngarokok? Aing mah nu mantak ngarokok teh ngaleungitkeun tunduh. Tunduh na teh jang maca kitab. Tuh lain deui pan. Aisyah. Ayo sia. Ye, kiai mah udang beuting ngarokok. Kunaon indek tahajud ieu. Lantaran ieu rada naon kitu ngaranna tunduh we sugan bae ku rokok mah ngopi. Teu saeutik kiai mah ngopina teh. Teu saeutik 2 muk. 2 muk maksudna naon eta muk gede teh? Lantaran lamun sasedot 2 sedot masih keneh tunduh keneh bae diguyur. Iya lieu mata. Tunduh keneh bae geus dikopian ge. Maka isana ieu mah tilok kitu pan. Ieu pan geus ieu mata geus dikopian ge cenah ieu tunduh keneh bae. Hees deui pan. Kopi-kopi rokok-rokok hees mah hees bae. Ayo pangaruh ngarokok jeung ngopi. Ulah. Ka awak teh jang pake ibadah. Eta bagus ka ditu nama masing-masing ieu mah keur carita, makruh-makruh bae. Tuh, gitu. Jadi ulah dirubah-robah. Nu haram, haram, nu halal, halal, nu makruh, makruh. Jadi ngeunaheun urang teh kana hatena pas. Pas. Ieu mah nu halal diharamkeun. Haram dihalalkeun. Nyeun deui undang-undang polisi wajib harus pakai lampu di siang bolong. Atuh pan budak leutik ge pan emak aing mah aya magrib teh ieu magrib kita ngawurungkeun lampu. Lamun kaberangan teh cak emak aing pareman. Lampu tah teu kadeuleu ku sia. Tadidikan emak teh leuwih nanceg ka budak tibatan ka polsek. Tibatan ka Polres, tibatan Polda teh nitah ngawurungkeun lampu, budak leutik ge bingung. Bertentangan dengan emas saya tuh. Jadi hebatan mana dia hudang we lampu pareman ku sia tuh biasakeun. Mana marah lantaran lampu teu dipareman. Hebatnya eta mah. Hebatnya sejol be Kapolda. Harus dihidupkan lampu. Kalau tidak, tangkap. Hilang. Waduh, iya sih emak apa Kapolda sih nu salah ya. Ya terus disengsarikeun. Ulah ku kolot lah, urang mah jageus kumisan. Urang mah nyengsarikeun teh geus ulah dianggap lah budak leutik. Budak leutik teh nyengsarikeun. Cak budak leutik teh beurang-beurang make lampu ngalampuan naonnya. Urang eta ngajawab lah kan ka budak. Budak kan nyahona teh sportif ya nama pan. Urang ngajawab teh ka anak urang. Bah, aya teh sih ngalampuan naon beurang. Gitu jauh. Cek budak teh mun edan beurnya. Ada urang mobil urang ge dihurungkeun ieu mobil ieu edan sarua urang ge. Mah edan kabeh. Eta teu kaharti. Tah eta teh di Indonesia teh teu isieun tan nyeun hukum kos kitu. Mun ditaliti keputusan DPR bae diseungseureukeuneun rakyat. Polisi piseungseureukeuneun rakyat teu karasa. Mun aing jadi presidenna Kapolda eta pecat. Kakarak nyana aya instruksi harus dihidupkan lampu 1 menit. Pecat teh panggil. Sia teu boga deg-degan. Kan aing presiden sia. Presiden rakyat Indonesia aing izin boga Kapolda kon sia. Pecat sia ku aing. Aing teu mun jadi presiden. Pecat. Mantak moal kebel aing jadi presidenna. Harus mesti Allah kunon karari di Indonesia mesti ya Allah. Temenang sambarangan hukum mah lantaran ayat Al-Qur'anul. Kaya kulantaran nu ngomongna jelema gede, kemudian ditegur ku Gusti Allah, sedangkan kan ngomongna teh make sumpah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Ali make sumpah pan ngomongna. Kabehan make sumpah ngomongna. Wallahi, demi Allah, kaula moal dahar dek salat teh nurutan Kangjeng Nabi.
wallahi kaula mah moal kawin dek ibadah bae ka Gusti Allah kuari eta teh ditegor ku Gusti Allah la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum sedangkan geus make sumpah bebeja kabeh ka Kangjeng Nabi ya Rasulullah atuh kudu kumaha kami panggil sumpah ieu ditegor ku Gusti Allah sumpah kami kumaha sedangkan sieun jasa ieu teh beusi aya patulapan dirjeun iman Kangjeng Nabi tungkul telila malaikat Jibril sumping nyandak ayat ieu la yu'akhirukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum jelema gede mah nyeun kasalahan teh ku Gusti Allah ditegor sanggeus ditegor teh langsung pekna diabadikeun jadilah hukum syara cacak-cacak Sidina Abu Bakar Sidina Ali Abu Dzar Al-Ghifari henteu boga kalakuan kos kitu meureun teu aya tegoran ti Gusti Allah meureun ka dieuna ambalayah jelema teh kulantaran nyana nu nyieun sasakalana turunlah ayat ieu jadilah keputusan hukum urang kuari jadi nyaho urang mah kuari pan keputusan hukum haram meuli bensin moal turun ayat ti Gusti Allah paling pamonggol nu turun moal aya tolak tilu jadi hiji moal aya turun ayat teh paling ge saksi makian masyarakat kok kieu amat sih PKS kitu amat yang keputusan anak tuh kan nah iyalah lu dibere wahyu deui geus geus anggeus wahyu mah al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama la nabiyya ba'di cak Kangjeng Nabi eueuh nabi age nabi tuginin lain deui tah mah kama qala Zainuddin MZ nah ieu turunlah ayat Masya Allah jadinya hopan urang la yu'akhidhukum wallahu a'lamu bil muradih nyokot hukum Gusti Allah ka aranjeun kabeh billazi yalkainu fi aymanikum kulaga anu kapanggih nu aya dina sumpah-sumpah aranjeun kabeh sumpahna sumpah lagun lagote hartina mayasbiku ilaihi lisan min ghairi qasdil halafi suatu omongan sumpah nu katelanjuran lisan tanpa aya maksud sumpah. Kos ucapan manusia la Allah, bala Allah. Urang Arab kos kitu eta teh sumpah lagun ngaranna. Walaki wakidukum tetep pilih Allah ngalap hukum karanjen kabeh tegasna aya keputusan hukum bima aqatumul aiman. Ucapan anu ku anjeun dibundalkeun dijadikeun kana sumpah bi an halatum an qasdin secara anjeun sararupa memang maksud sumpah tah kuari kurang bagi berarti lantaran cek tadi aya bahasa Gusti Allah teh la yu'akhidhukumullahu billagwi aya yaminul lagwi nomor kaduana walaki yu'akhidhukum bima aqadtumul aiman aya yaminul munakid nomor katiluna aya yaminul gomus tilu sumpah teh tilu ta sumpah tah nah ngaji bisa-bisa nyaritakeun sumpah tilu ka pamajikan ngaji naon ka haji tadi sumpah nah sabaraha sumpah asana tilunya opatnya aing tadi kerada ngalamun kan bisa gitu saya dengar aing mah tilu tapi nyawa coba tanyakeun tah tetangga lah tenang kaji ngaji di mana anda pentak Lambon aing ngaji oh deket tukang sate teh kan didinya ngajina aing mah belajar nyeun sate oh jadi kacilungok teh deuk neangan ilmu nyeun sate lain dek neangan ilmu agama bolon budak nah itu sumpah teh aya sumpah lagun aya sumpah munakid aya sumpah gomu
Tilu tah panjang masa datang ke kiamat ngan aya engke ulama nu ngajadikeun opat tapi nu mutamad tilu unggal fikih teh ya. Ayat na iya mantap patali jeung hukum hese asal patali jeung hukum hese nu lain hukum hese koboy hukum hese sebab engkena ka ditu aya kafarat jang nebus sumpah nah nomor kahiji aya sumpah lagun teh kos kumaha dina ayat namangan saukur sakieu la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum teh nyokot hukum Gusti Allah yang teh teu mere putusan hukum kudu mayar kafarat lamun jelema sumpahna teh sumpah lagun mentak didefinisikeun ku ulama ari ngaran yaminul lagwi mah nya eta al yaminul lati la yata'allaqu biha hukmun sumpah anu teu pacangreut teu patali jeung hukum urusan jeung hukum teu kudu bayar kibarat teu kudu apa qad warada an Aisyah anha qalat al-lagwu wa kalamur rajul la wallah bala wallah eta Siti Aisyah ucapan jelema lu kasih matak di Arab mah kitu di Arab mah urang nawas wan ada apa Rahmah? Ini berapa ini Tuan? Tasbih ini berapa? 10 rial. Oh 10 rial ya. 2 rial. Ruh Allah. Urang ada. Ruh Allah. Ya nama meruh bae teh kumaha? Indit ya demi Allah. Atuh teh kurang mah nita indit mah ulah maka Allah. Jadi apa kita? Rahmah, ruh Allah. Wah tuh. Tu Siti Rohmah seserian we teh nyahoeun namanya. Sugan teh naon padahal mah edet sia demi Allah eta urang Arab mata urang Arab ruh bae wallah la wallah bala wallah eta teh urang Arab mah babarieun jasa tah ngomong kos kitu teh urang ngomong kanyana nyana la wallah ida demi Allah make wallah bala ya wallah eta teh urang Arab mah latah sumpah teh ruh wallah alas wallah la wallah bala wallah masyaallah eta teh ucapan kos kitu ngaranna sumpah tapi sumpah lagun teu kudu mayar kifarat jadi budaya Arab tina kaleupasan ngomong hayang kitu bae teh ngomong di urang ge aya kan sak aya ngomong teh mah demi bae teh mah sak aya ngomong mah demi bae demi demikian aya bae da eta kalepasan ngomong sanajan teu mayar kifarat ari doraka mah doraka ngan teu kudu mayar kifarat hiji ta eta nu kitu ngaranna yaminul lagwi catat ku aki-aki yaminul lagwi ditajong yaminu naon tapi tadi teh aki-aki batu ulah sok nginget-nginget nukos gitu maningan nginget-nginget rangda nu di imam lagi sekolot juga rangda nu daek sekolot maki sugan hanakan deui jang perang cakawe teh sial teh kiai cenah ditahan nyandung bae ka bapak aing ka salah ditahan gitu da aya komo teu ditahan moal sieun ka bibi moal daekeun nyararandu kabeh ge bebejang itu bebejang loba nyawa boga anak 3 bae loba teh kos karar itu geus lah kos kitu ieu ieu mah bab yamin ya hiji tangetkeun nomor kadua yaminul akidah ieu ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان tetapi nenuku Allah dicokot hukum ayakne dihukuman kudu bayar kifarat ia adalah jatuh leteh bimaku sumpah kotuman ku anjeun ngajadikeun sumpah di antara tunam kosdin jadi kudaya sejak sumpah natea
ta eta ngaranna yaminul munaqidah. Iyalah nu wajib kafarat. Ieu dek nyokot hukum teh ya tina ayat ieu teh tah hese jasa. Jadi dia mah ngan saukur sakitu kan jatuhna kana teu wajib kiparat, jatuhna kana wajib kiparat. Eta lain pagawean urang. Sa Kangjeng Rasul ayang ke Kangjeng Rasul nguraikeun ngan teu sacak les eta. Nah ku ulama lah di ijtihad. Tinggal urang mah sumpah kabagi tilu. Eueuh dina Quran mah tangga bagi kitu teh. Eueuh lain pembagian eueuh ngan nyokotna kumaha? Nyokotna teh aya di mana? Aya tawao. Tuh. Mana? Ieu soal hukum ya, mentak hese ge ye. Ngaji ye, detik. La yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum hiji. Kuari, wow. Patutur-tutur jeung lakin. Pan lakin mah istidrok. Pembagian cek ahli usul fikih dina Jamul Jawami. Walaki yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Geus dua tah. Katilu yaminul gomus. Allah di dia dicaritakeun ngan Kangjeng Nabi nyaritakeun ke nu katiluna. Mantap ka dieu nageng ke aya kiparat ge kabagi-bagi. Aya make pembagianna kumaha hajat teu dijelaskeun. Kabagi sakean cara urang mah menang Gusti Allah ngabagi melalui huruf atap au. Mana? فَكَفَّارَتُهُ إِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ hiji أَوْ كِسْوَتُهُمْ dua au teh khair abi qasim bi auli abi wa abimi. Kamu konteng ngaji alfiah ge nyaho. Kulantaran atuh teu ngaraji alfiah. Sia mah ka dieu ge emang nyilib ieu mah besi aya nu nagih kri ngan kitu kredit mending nyaji aing mah lah anta teh nyaho aing santri mah jahe nya teu dilu kadua katilu au tahriru raqabah tilu tuh au it'am wa syarti masakin au hiji deui kiswatuhum au tuh tahriru raqabah au teh khair Qasim. Jadi ngabagi, kabagi tilu berarti kiparat lagi. Nya kabagi tilu ngan engke jumlahna mah aya 4 jeung dihandap. Nah, kuari di samping eta, engke awo teh dipilih hiji awali taksib ngabagi kiparat. Nomor kedua jatuhna hukum make awo, awona awali takhir berarti mukhayyar engke na teh ieu teh. Engke aya anu diistisna, sebab dek diistisna kudu aya mukhayyar heula. Eta ngaji geus gadinya geus apeng-apengan geus. Ngaji naon teh si kiainya. Eta geus kok gitu. Sebab dek aya nu diistisna. Ieu nu terakhirna mana? Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam. Aya deui kiparat puasa. Tapi pa ilam, paman lam yajid tak ndek ngaluarkeun nu kitu, berarti ieu teh kudu mukhayyar engke jatohna sebab dek diistisna. Tuh. Kos kitu tah ngaji asal geus hukum kos kitu. Mata kudu samarangan ngaharam